Allahu ma'i, Allahu syahidi, Allahu nadirun ilayya. Walakin Allah, tetapi Allah habbaba ngademenkeun Allah ilaikum ka anjeun al imana ka iman, wa zayyanahu ngahiasi Allah kana eta kitu iman fi qulubikum dina hati anjeun, wa karroha membuat teresep Allah ilaikum ka anjeun al kufra kana kufur, wal fusuqa jeung kapasekan, wal isyana jeung maksiat. Ulaika eta jamatna humur rasyidun, anu menang gitu, anu menang pituduh, rasyidun padalam minallahi wa ni'mah, sebagai padal ti Allah, wa ni'mah jeung nikmat ti Allah. Jadi urang iman teh menang saha? Menang Allah. Urang resep kana iman menang saha? Menang resep kana taat menang saha? Urang teresep kufur menang saha? Teresep maksiat menang saha? Nah, eta kudu diaku sebagai syukur nikmat orang ke Allah. Ulang merasa bahwa urang ayeuna, urang daek ngaji menang saha? Ngadengikeun ngaji menang saha? Menang Allah, beres ka Allah keun geus kabeh. Urang paham menang saha? Menang Allah. Ana urang teu paham, urang molor, ulah nyebutkeun menang Allah. Ulah kae teu sopan teu adab. Teu paham menang dewe ge belet gitu. Paham menang Allah, molor menang urang, molor mah. Naon sababna kitu nya. Jadi Allah itu kan kekal, nya langgeng gitu. Mun urang hayang langgeng, kitu nya serahkeun kana langgeng. Cara kieu ari paham urang hayang langgeng, hayang teu langgeng. Hayang langgeng maka serahkeun kana langgeng ka Allah keun. Sehat hayang langgeng, hayang leungit. Langgeng ka Allah keun gitu. Jadi lila awet. Ngan namun orang mau hayang ruksak, saranikeun kana ruksak. Sanu ruksak urang. Ari hutang hayang ruksak hayang langgeng. Hayang ruksak hayang langgeng, hutang. Hayang ruksak. Maksudnya hutang hayang kabayar, hayang teu kabayar. Hayang leungit hayang tetep aya. Tamun hayang leungit saranikeun ka urang. Urang nu leungit, maka hutang meunang urang. Ari belet urang hayang eueuh hayang aya. Belet hayang eueuh asungkeun ka urang. Belegug hayang kita aya. Hayang leungit asungkeun ka urang. Ulah belegug menang Allah ulah. Ya, kekal kan Allah mah kekal ban. Itu salah satu rahasiana. Jadi nu goreng-goreng nu hayang leungit asungkeun ka saha? Ka urang. Lamun nu alus-alus nu hayang betah hayang tetep asungkeun ka saha? Ka Allah. Itu salah satu rahasiana ya. Qala al-Imam Abu Qasim al-Qusayri radhiyallahu anhu, innaman sanya jalma pakaro anu mikir bisunupil dhalali dina warna-warna kasasaran, wa kasrat titurukil muhal jeung lobana jalan anu mustahil, wa siddati aghalitin nas jeung banget luput na manusia fil bid'ah dina bid'ah, wal ihwa jeung dina nafsu, wa ma yang yata sya'ab anu nyabang bikuli kaumin saban-saban kaum itu mukhtalifin nahli wal ara ya, beda-beda na itu akal pendapat ya. Summa pakara tuluy mana mikir pi dina lemahna iman, dina lemahna si wong, wa nuqsani akli kurang akalna, wa kasrati tahayyuri loba bingung bil umurina pirang-pirang perkara, wasidati jahli banget bodona, watanakudi tadbiri ya, berlawanan tadbirna pi awalnya tingkahna, wasidati hajati banget butuh nasiman ilal isti'anah karena menta tulung bi askalihi kalawan itu askal teh askal teh sarupa jeung manehna pi amalin amalna sumaroa tuluy ningali mana khalisa yakini kana bersih yakine siman, wa quwata istibsari jeung kuat penglihatan siman pinin agamana, wa naqai wajhi taudi jeung bersih tauhidna an gubrati syirki tina pledugna syirik, wa sofa aini irfanihi jeung bersihnya dat ma'rifatna sajaman,
an rahjin saki tina kamangmangan alima nyaho eta sebenarnya anadzalika eta kabehnya layasa min taqdir dan tina kekuatanana wala bijuhdihi lain tina usahana wa qaddihi lain usaha wasai usahana gitu wajadahu wahdahu hal nangijen bal bi padli rabbih tapi ti padol pangeran wasabigi tulihi jeung tina anugerah Allah nu sampurna urang ningalinya dina akal urang nu lemah ya. Pendapat anu berseberangan terus ayeuna tadbir anu urang ningali kana iman urang yakin la ilaha illallah yakin la ilaha illallah yakin urang menang Allah kabeh yakin aya Allah kabeh eta ieu teh keyakinan teh jelas lain menang urang lain kekuatan urang ahli-ahli filsafat itu semakin berfilsafat semakin sasar zaman itu semakin boga ilmu semakin sasar itu lain menang urang menang Allah ti Allah qala Allah taala dawuh sabda Allah taala dikrahu ya, karena nuturna Allah wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah wa asbagha nyempurnakeun Allah alaikum kanjeun ni'amahu kalimat Allah zahiratan nikmat zahir wa batinatan jeung nikmat batin bahwa mangka Allah iku ad-dhahiru dat anu ngadohirkeun bina'mahi kana pirang-pirang nikmatna Allah wa athara jeung kitu nya milih Allah ni'amahu kana nikmat Allah alika kangjeun mutadzahiratan kitu halna zahir jadi Allah milih nikmatna ka urang wal batin kitu wal batinu jeung ari nikmat batin bi alaihi kalawan paparin Allah wa jawaidi karomi jeung tambah-tambah kabageran Allah lek anjeun eta mutawatiratun tuluy oke dhahiratan wa batinah bahwa ad-dhahiru bina'maihi wal batinu bi alaihi gitu di wal batinu na atap kana ad-dhahirunya ad-dhahiru bina'maihi wa asara ni'amahu alaika mutadahiratan gitu halna dhahir wa bi alaihi wal batinu atap kana dhahiru bi alaihi kana nikmat Allah wa jawaidi karomihi ladaika mutawiratun halna gitu halna tuluy jadi hal intaha tutup ieu kaul fa'alal abdi maka wajib ka abdi aya'rifa nyaho si abdu qadra hadihin nikmah kana kadar dia nikmah wa yatawakkalu tawakkal ala maulah ka Allah bi baqaiha kana langgengna ieu nikmat wahib diha dijagana ieu nikmat alaihi kasih abdu wala ya'tamidu tetegan abdu fi dzalika dina eta baqa ala akli kan akalna awasnya ulah sampai urang hayang tetepna ieu nikmat di urang teh tetegenan kana akal urang ulah nya ulah tetegenan kana akal ulah nya tapi udah tetegenan kana fadl Allah kumaha urang amun setrukna setruk pikiran setruk otak tu bisa mikir kumaha tapi kan nu setruk teu bisa naon ngaler ngidul kieu teh ya tapi beuki karomah beuki dikunjungi ku jelema beuki dihebatkeun saha eta diatna Mbah Arwani ya Mbah Arwani Kudus teu bisa ngagiler teu bisa kieu nangkarak tapi jelema abru-abruan yang berkah sabab naon ya dijaga ku saha ku Allah juga ku Allah jadi mal masalah Allah kok emang sekarang kita ini bisa mikir gini itu kita
Bukan. Bukan akal kita, bukan Allah bikin begini. Buktinya kita sedang tidur aja kan tetap mikir. Tetap apa? Tetap mikir. Ya sudah, lagi sakarat juga begitu. Kalau Allah menghendaki kita benar, ya benar. Kalau enggak, ya makanya jangan kita bersandar kepada akal kita. Jangan. Sudah aja kebaikan Allah. Kita ngaji, kita mikir. Kebaikan Allah sudah. Karena kalau kita bersandar kesadaran Allah, ketika dicabut bahaya. Ya. Dicabut sandarannya bahaya. Kalau Allah mungkin dicabut Allah. Gak mungkin. Masa Allah dicabut, gak mungkin. Kan Allah itu kekal. Wa ilmih jeung ilmuna qala ba'dul arifin, berkata sebagian ahli ma'rifat, man nadhara fi tauhidihi ila aqli, siapa orang yang melihat dalam tauhidnya ila aqli kepada akalnya, lam yunjihi tauhidhu, maka tauhidnya tidak akan menyelamatkan dia minan nari, dari neraka. Naudzubillah. Andinun al-Misri radhiyallahu anhu, mahwa qaribun min hada, yang dekat dari kata tersebut. Man saopong, karena ada man fi tauhid, dalam tauhidnya, nadhiran ila nafsi, melihat kepada dirinya, lam yunjihi tauhiduhu minan nar, tauhidnya tidak akan menyelamatkan dia dari api neraka. Allah. Hatta yakuna, sampai aya apa nadru penglihatan man ilahi kaman fi tauhidihi, dina tauhid man iyahu azza wa jalla, ka Allah, sampai dia melihat bahwa dia itu iman ke Allah itu pada. Ayo kita iman ke Allah, kita iman ke Allah, kita iman ke Allah, padahal Allah sudah. Kita sekarang bisa iman padahal Allah, kita bisa yakin padahal Allah, kita bisa tawakal padahal Allah. Jangan, saya kan ahli mentafakuri, ya apapun saya tafakuri. Ya kalau saya itu kan ahli riyadhah, saya riyadhahi terus ya. Jangan. Sudah padahal Allah. Mudah-mudahan dikasih rizki sama Allahnya. Hati terbuka. Allah. Fahada huwa syukru hadin nikmatil azimati, ini syukur nikmatnya iman al azimah yang besar ini. Qala Syekh Abu Thalib al-Makki, ba'da ang dzakara, sanggeus nutur Abu Thalib ma kana barang ruya diriwayatkeun an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min qouli ahibbullah lima asda ilaikum min ni'ami. Ahibbu, cintalah kamu ke Allah, lima kana barang asda anu masihan Allah ilaikum ka anjeun min ni'ami, nikmat Allah, walima yagdukum, jeung Allah anu parin kakuatan nya, bikalan eta ma ayadha, itu pamin afdali maghadana, pamin afdali maghadana tina antawis pang utama-utama anu masihan kakuatan Allah ka urang, bikalan eta mah teh nyata naon utawi nikmatul iman bi, nyata nikmat iman. Pamin afdali maghadana bi nikmatul iman bi, wal ma'rifah lah ma'rifat ka Allah. Jadi termasuk pang naon, pang hebat-hebatna urang dipasihan rizki ku Allah teh rizki iman, sang rizki ma'rifat. Wa gidauhu ari paparin kak panganan Allah, pan kakuatan Allah lana kurang minhu ti Allah dawa modalika, langgengna eta iman ma'rifat. Wa madaduhu jeung anugerah Allah birauhim minhu, kalawan kaenakan ti Allah. Wa tathbitana wa tasbituna jeung netepkeuna urang alik kaet ka alahi ka Allah nya, alik kana iman, alahi kana iman fi tasrifil ahwal, dina itu tasrifil ahwal, dan pamolah tingkah, bolak-balikna tingkah. Jadi urang bolak-baliknya, keur gering tetap iman, keur naon sehat tetap iman, loba duit tetap iman.
Karena sabab dijaga ku Allah. Idhwa karena ieu kitu. Kedua karena satuna ieu si Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Gidauhu teh gidahulana aslul a'mal asalna amal alatihya kang utawi ieu si lati teh makanun nawal tempatna paparin ti Allah. Palau qallaba lamun ngabalikeun Allah kulubana kana hati urang sadaya anit tauhid tina tauhid kama yuqallibu jawarihana sacara ngabulak-balik Allah kan anggota urang kana anggota badan urang bidul dosa Allah naudzubillah. Lamun Allah ngabulak-balik hati urang sacara ngabulak-balik anggota badan urang dina dosa kumaha isuk iman sore henteu kumaha kitu kumaha naudzubillah subhanallah. Walau qallaba lamun ngabulak-balik Allah kulubana kana hati urang sadaya pisaki dina ragu wadhalal jeung nasasar kama yuqallibu sara ngabulak-balik Allah niyatina sakana niat urang sadaya bila amal ayu syai'in kunanasna rek kumaha urang coba rek kumaha urang ayu syai'in kunanasna rek kumaha nu dilakukeun ku urang ayu syai'in kunanasa naon laku urang kira-kira wali syai'in kunanaul kana naon urang naul tetegenan wisain kunna natmainu dengan apa kita natmainu jadi antang wanarju ngarep-ngarep fahada min a'dhamini am ieu teh panggede-gede nikmat urang tetap dina iman teh panggede-gede ni itu yang disebut-sebut ku Rama Akangnya wala Bapak Cihamerang nama alhamdulillahilladzi allamani bi annaka antallah itu terus dibaca-baca diajarkeun ka budak-budakna alhamdulillahilladzi allamani bi annaka antallah nuhun Gusti tos masian uring ka abdi bagus teh Allah teh ya saha lamun urang teu dipasian uring aku Gusti Allah teh Allah urang moal nyaho Allah teh Allah terus orang dijaga eta iman teh tikeun ka terus nerap alhamdulillah. Mudah-mudahan dirizkian ku Allah wa ma'rifatuhu huwa uy eta si kabeh teh nya huwa ari eta urang nyaho bahwa eta ti Allah teh syukru nikmatil iman syukur karena nikmat iman wal jahlu bihada urang teu nyaho kana ieu nikmat ti Allah kana syukur eta goplatun poho an nikmatil iman ti nikmat iman tujibu netepkeun ieu goplah al ukubata kana siksa wa iddiaul iman jeung ari ngaku iman anu iman an kasbin makulin tina kasab anu diakal au istitaatir kubik au istatawa mampu bika kekuatan waholin jeung daya huwa ari eta idia teh kufru nikmatil iman kufur nikmat iman urang ngaku iman teh sabab akal sabab loba mutalaah sabab ngaji ya, sabab urang guguru ngaku kitu teh kufur kana nikmat iman ulah sabab urang mah maca umul barohin urang maca hikam ulah kitu geus we langsung padol Allah aya padol Allah geus kitu padol Allah ya padahal Allah yang geus. Jadi wasitohna hilangkeun. Naon cenah? Wasitohna hilangkeun dina sangka, dina tekad, ari dina praktek mah lakukeun ku urang, praktek mah kurang hikamna dibaca, riyadhahna tuluy. Na praktek mah ya tong dileungitkeun na praktek mah. Ngan dina hate tong diayakeun, dibuang ku urang. Wa akhafu kaulasieun alamang tawahama dalika. Kajawan nu nyangka eta ya, an ayyus laba dicabut naon al imanu iman naudzubillah li'annahu kana ieu iman teh badala ngaganti syukran nikmatillah kana syukur nikmat Allah kufran kana kufur intah kalamu Syekh Abi Thalib radhiyallahu anhu wa huwa hasanun ieu bagus bihadal mana pakotuka ari butuhna anjeun laka ka anjeun
Pakotun ari sifat butuhna anjeun laka ka anjeun eta datiyatun bangsa dati. Wa wurudul asbab ari datangna sabab eta mudzakkiratun ngelingan laka ka anjeun bima kalan barang khofia samar alika ka anjeun minatina pakoh. Wal faqoh ad-datiyah ari pakoh bangsa dati latar pawa teu ngilangkeun pakoh naon al awarid nu anyar-anyar. Jadi urang teh butuh ka Allah teh nya datinya dati atau dati teh naon? Jadi tidak pernah lepas. Jadi entitas urang. Jadi jiwa raga urang asli pakoh butuh ka Allah. Ayana sebab-sebab cara orang gering jadi butuh banget ke Allah orang lieur pusing ya urusan jadi sebab eling kalau teh mudzakirah ngelingan bae ya. Melingan bahwa orang teh keur butuh orang teh kita butuh gitu. Jadi lajimna jelema anu teu kudu dielingan mah moal pati loba teuing moal teuing mudzakirah moal teuing loba teuing nu ngelingan jelema anu normal jalanan normalnya kan moal loba teuing di tot gitu. Wah tototan anu subrat-sebret gitu. Nah, ini normal mah tot kelaksonan ti wah dan normal kalem gitu anu ditototan mah nu kanan teuing ditototan jelema anu selalu sadar bahwa dia itu fakir moal pati loba teuing kariweuh moal jadi anu loba kariweuh mah jelema loba poho bahawana teh henteu fakir ka Allah ya loba dielingan ku Allah diberi dikirim tentara ku Allah nya tentara leasing pemajikan anak macam-macam ya, pokoknya banyak aja tentarnya ketika kita lupa kalau kita apa fakir kepada Allah. Jadi gimana tuh ya jangan lupa ingat terus kita fakir kepada Allah. Ida sabata di mana tetapnya anna nikmatel ijaz wal imdad bahwa dua nikmat ijaz dan imdad lazimatani laka tetap duanya kepada engkau engkau pidatika dalam datmu eta adamun tidak ada laulahuma kalau tidak ada ijad dan imdad pal pakoh mangka butuh banget idan nalika eta lazim zatiyatun laka dati kepadamu wal iddirar repot itu lazimun liwujudik nggak bisa lepas dari wujudmu wa in kunta gonian sajan kamu itu kaya biwujudin nikmatain al-mudghiratain dengan adanya nikmat ijad imdad tadi. Paina zalika karena itu wujuduhuma ya, ijad imdad tadi amrun aridiyun atau amrun aradiyun anu anyar perkara yang baru wal umuru dati perkara yang dati latuziluha tidak menghilangkan kepada itu dati opo al umrurul aradi perkara yang baru wa inna ma arada pengadatangkeun Allah alika anjeun al asbaba ing asbab alati tudadu anu ngalawan eta asbab wujudaka ing wujud sira au ubaqwa wujudik tetep wujud anjeun liudakiroka ngelingan eta asbab ka anjeun bidzalika gitu kalau yudakiro ngelingan eta asbab gitu ka anjeun liudakiroka supaya ngelingan Allah ka anjeun bidzalika kalan aurada maing barang khofia anu samar alik anjeun min wujudil pakoh tina wujudna butuh banget ad-datiyah anu dati laka ka anjeun. Jadi orang lamun hayang jadi jelema hebat ya. Hebat itu gali ke orang semaksimal mungkin ya pakir orang ke Allah sampai orang
benar-benar darurat. Mun urang dicari darurat ku Allah, urang bakal dinaikkan ku Allah karena derajat orang sendiri tidak bisa ngagambarkan setinggi apa derajat itu. Jadi wali nu lewat darurat jeung lain lewat darurat itu kalah kelasna kalah. Masih cepatan kelas cepat darurat. Walaupun tekeren cek jelema, tapi ketinggiannya luar biasa. Iya wali nu darurat kieu mau bisa dilawan moal. Zaman dicoba-coba ngalawan ke orang ahli darurat itu dengar cadas deui. Tapi dengar karang, dengar gunung, ahli nikmatan, ahli nyebut nikmat, ahli senang, ahli bunga ke Allah, mau kuat lawan arudot mau kuat. Soalnya itu buka kalimah kun. Jadi mana buka kekuatan cek aing gitu sih ya. Jadi roh itu. Karena roh itu dia benar-benar diperhatikan ku Allah. Amma yujibul mudarra idada. Tapi itu kan mudarra itu ada kan beda ya, orang yang darurat dan ahli darurat kan beda. Kan ahli itu dia menjadi spesifikasi keahlian dalam dirinya tersimpan kualitas darurat itu. Jadi dijaga doanya itu. Itu kewaliannya Sayyidina Siddiq. Jadi makom orang yang masuk makom kutub itu lewat sini. Kat darurat. Itu enggak apa namanya? Enggak main-main, enggak biasa, tapi luar biasa. Jadi ya udah kendarain tuh yang gulanya ya, lewat gula jadi darurat, tapi lewat penyakit darurat, lewat bodoh darurat, lewat goplah jadi darurat. Akeh ke sana. Jadi bukan dinikmati goplahnya. Jadi darurat. Lewat suul adab darurat. Ya Allah, kok aku suul adab ya Allah. Lewat apa? Kita nggak benar dalam muji Allah, nggak benar dalam tawakal. Jadi darurat gitu. Ya kan tawakal nggak benar nih. Ya Allah, kok saya nggak benar tawakal ya Allah. Jadi kita ya derajat sama darurat. Katakan kita apa namanya dengan darurat dapat mobil ya, dapat darurat dapat jabatan dan darurat dapat pangkat kewalian. Itu dengan kewaliannya, dengan mobilnya masih tinggi daruratnya. Karena Allah nggak ngasih darurat kecuali orang yang dispesialkan oleh Allah. Allah nggak ngasih darurat kecuali pada orang yang dispesialkan oleh Allah. Makanya ya berbahagialah kita. Kalau Allah ngasih darurat kepada kita, senang kita ke Allah. Makasih ya Allah. Minta ke Allah ingin dijaga darurat itu supaya jangan dicabut dari hati kita. Gus di alam mananya, Gus di alam malakutnya. Oh, goyang sadanya. Masuknya dalam perenungannya. Langsung ya. Gus naikkan, segedeng di ke aras. Geduk sinanya. Karena rehalnya. Gitu. Jadi dia ngantuk jadi darurat nggak apa-apa. Ngantuk jadi darurat nggak? Disebab ngantuk jadi ya Allah kok ngantuk ya Allah. Oh ya ngejerit. Jadi walaupun sambil ngantuk ngejerit hatinya. Kalau sudah terlatih bisa saja. Kayak nyupir sambil ngerokok kan? Kalau terlatih bisa. Nyupir sambil ngerokok apa. Kalau terlatih bisa. Ya sambil ngantuk darurat ya Allah. Ya jalan aja. Munajat. Kata orang yang ngantuk-ngantuk padahal dia bersama Allah. Itu ngantuk-ngantuk begitu tuh. Kata orang ngantuk-ngantuk padahal bersama setan. Bukan bersama Allah,
Kalau bersama setan ngantuknya sambil ngaceng. Sambil cengkat ngantuk. Min baqo adat yahlak wal idtirar ari darurah letalazimun tetap liwujudika maring wujud sira patulazim mangka netepi sira markajaka ing markasmu tetap markasnya tempat kembalinya watakumu ngadeg anjeun bihaqi ubudiyatik dalam dengan hak kehambaanmu wala tujawiz jangan melewat kamu haddak ya, kepada batasanmu wa turok ya, turok bahasa batasanmu tingkahmu qala ba'duhum innama hamala pasti namikul fir'auna ke fir'aun ala qaulihi kepada omongannya fir'aun ana rabbukumul a'la apa tulul abiyah ya, panjangnya diraksa ku Allah wal gina dan beunghar la bisa cicing Firaun arba'a mi'ati sanah 400 tahun lam yatasadda rasul teu pernah lieur sirahna wala hamma teu pernah panas naon jismu badana walam yadrib teu pernah ngocor alika Firaun naon urukun kesang aduh 400 tahun teu pernah lieur teu pernah gering panas teu pernah kesangan tuh. Pada ar-rububiyata maka ngaku jadi pangeran Allah walau akhodatu lamun nyokot ka Firaun naon asyaqiqatu kasusahan saatan sakedeung wae wahidatan nu hiji al malilah atau bosan kula yaumin setiap hari la sawalahu nyibukeun ka Firaun naon dalika saqiqah anda warububiyah teu ngaku pangeran. Jadi orang dikasih penyakit itu pertolongan Allah. Kangjeng Rasul ditawari hiji perempuan yang sangat sempurna ya, sangat cantik, sangat pintar, sangat sampai kesempurnaannya dikatakan begini, sampai saking parpunya Gusti eta mah teu pernah rieut-rieut acan. Asalna Kangjeng teh geus naon? Geus cenderung mau diambil sebagai ngan dikatakan teu pernah rieut-rieut acan, cek cenderung embung teu bahaya teu pernah rieut-rieut acan. Jadi lain tanda bagus, ya tanda jelek. Jadi orang baguslah, berbahagialah ya. Orang yang senantiasa diberi klising, senantiasa carekan ku pamajikan. Berbagus karena eta mudakirohnya. Berarti Allah teh nyaah ka urangnya. Loba dielingan nya. Ngan urang tiri urang belagu urangna. Urang butuh dielingan bae. Tapi kan bagus, berarti urang teh diitina ku Allah, diperhatikan ku Allah. Sabab lamun urang teh diperhatikan mah siga Firaun diantep. Antep sok sabodo sampai ngaku pangeran. Karena tidak dielingan ku Allah. Di jelema tidak dielingan itu bukan bagus. Orang itu pernah tetap di Menara Gading ya, tidak pernah tersentuh dengan kerepotan, tidak itu kan jelek kan? Bahaya. Nah, ya. Makanya jangan orang terlalu ijab, terlalu kaget dengan para taipan ya. Anu duitna loba, kekuasaannya loba, geringna jarang, tong kaget lah. Tong kaget, orang biasa saja. Justru orang nu kaget mah lamun jelema sebrengsek urang tapi teu pernah dibere ujian ku Allah. Nah, orang kaget. Kok orang sejelek saya sama Allah enggak dikasih kerepotan, naudzubillah, jangan-jangan istijab. Gitu takut, orang curiga pada diri sendiri. Sahabat itu ya, sahabat tabi'in, orang-orang mulia zaman dahulu, kalau 40 hari enggak dapat kerepotan, dia kaget. Kaget. Kalau 40 hari nggak dapat kerepotan kaget, jangan-jangan gitu. Jangan-jangan gitu. Allah itu nggak sayang sama saya. Jangan-jangan saya ditinggalin Allah. Gitu. Kaget ya. Jadi kerepotan itu dinanti-nanti. Kenapa? Karena tahu mudakiro. Mudakiro kan peringatan. Kenapa diperingati? Karena perhatian. Karena perhatian. Kan kalau nggak diperhatikan kan ya diingatkan. Makanya diingatkan
hatikan. Itu kan mudakir. Apa lagi? Qala berkata mu'alif filatul minan ad al intiraru ari darurah tu'tihi ngasih darurah ke si abdun tu'tihi ngasih ing si abdun opo tu'tihi ya al intiraru tu'tihi gitu ya. Tutihi aweh ing intirar opo hakikat abdi hakikat kehambaan idhuwa karena intirar teh mungkin idwa karena abdun idwa karena ia si abdun itu mungkin wa kullu mungkin ari setiap mungkin mudtarun eta butuh ila mumiddin anu dat anu masihan nikmat ya mudduhu anu masihan nikmat eta si mumid ka si abdu wa madadin dan butuh kepada madad ya mudduhu anu masihan madad si mumid ka isi abdu kama anal haq subhanahu wa ta'ala huwa al haq al goni dat anu beunghar abadan pal abdu ari hamba mudtarun ilahi butuh ka Allah abadan wala yuzayilu henteu keluar teu hilang teu ngilangkeun teu hilang opo al abdu hamba hadal intirar kana ieu intirar la fid dunya teu dunya wala fil akhirah di akhirat oge teu hilang darurat teh karena hamba mah mungkin sanajan bari di akhirat itu kan orang kekalnya di akhirat kekal moal maut deui tapi kekal itu orang di akhirat lain kekal akli tapi kekal syar'i cik Allah orang kekal secara akli doang orang tetap mungkin gitu secara akal nama tetap mungkin aya mungkin kekal mungkin tekan cik Allah orang kekal maka jadilah kekal cik akal mah tetap orang teh mungkin aya mungkin eueuh mungkin robah mungkin aya nu mungkin mah selalu butuh posisina kan kieu ya cerita nanya ya kan tisu aya teu ya aya iraha ayana di dieu aya bieu nya tah memeh bieu di mana tisu dina wadah kan waktu pas 2 menit memeh mah ya tisu teh mungkin pindah ka dieu mungkin teu pindah ayo memeh 2 menit tah mungkin pindah ka dieu mimin aya di mana ayeuna aya di mana buktina pindah teu pindah ari asal memeh pindah mungkin tetap dina wadah jadi bisa terus dina wadah bisa pindah berarti sabaraha tah 50-50 nya 50-50 50 mun 100 teh mah jadi mungkin tetap dina wadah mungkin bisa pindah karena leungeun akang di dia jadi kan mungkin duana mungkin 50-50 ayeuna bisa moal ieu teh tina wadah kana lamun eueuh anu murajih teh anu milih bahwa ieu teh tong dina wadah kudu pindah ka dieu bisa moal bisa jadi pindah lamun eueuh murajihna moal karena sarua urang timbangan 50-50 ya kan kieu
Bisa mah ujung-ujungnya diberat sabelah mun eueuh anu ngaberatkeun. Mah kudu anu ngaberatkeun. Sabab ieu teh bisa tetap akur, bisa pindah tina akur karena berat sabelah. Kan dua mungkin, jadi mungkin itu tetap mutor. Baik dina cicingna mutor, pindah lagi cicing dia butuh kanu tetapkan cicing, butuh kanu minahkeun. Tetap mutor. Di posisi makhluk itu dimanapun tetap jika orang ayeuna maot atau maot teu maot ayeuna teu maotna jeung urang maot seberapa persen sarua jadi orang butuh nucingkeun butuh kanu ngana maotkeun oge butuh memilih orang jadi tetap butuh darurah tetap posisi makhluk itu sajan bae di surga gitu. Sama orang cicing di surga teh butuh tetap anu nyicingkeun. Saya nyicingkeun teh Allah. Jadi tetap mah ngaran-ngaran makhluk mah butuh kanu ngarobahkeun. Urang ya tisu. Katakan tisu teh aya, ieu aya. Memeh ieu tisu aya di mana? Ya dina tangkal kai di mana. Can aya, datang ka pabrik jadi aya. Tah tina teu aya kana aya. Itu seberapa persen? Sarua ima cicing tetap dina eueuh atau eueuhna pindah jadi tata kudu aya muroji. Da mungkin aya nu sarua kieu. Jadi robah kecuali aya nu muroji teh anu milih minahkeun tina teu aya jadi aya atau netepkeun tina eueuh tetap eueuh. Jadi kan milihnya bisa dua, bisa pilihan tetap eueuh, bisa pinah tina eueuh kana aya tetap na eueuh ya perlu dipilih tetap pinah tina eueuh kana aya ge perlu dia. Jadi mutor kalau teh kabeh nu eueuh nya tetap na eueuh na butuh Allah pinah tina eueuh kana aya. Contoh aya ngaran Jair, aya ngaran misalnya yang Aceh kan dipilihnya nah tina eueuh jadi nawan si potak sama si potak ayeuna eueuh teu? Eueuh. Asalna eueuh. Di mana ayeuna? Tetep dina eueuh gitu. Aya Aceh, ari Aceh mah tina eueuh jadi naon? Jadi aya. Jadi duana lagi tetep aya butuh. Ka saha? Ka Allah. Jadi butuh. Setiap nu mungkin mah butuh kabeh. Kan mungkin bukan yang ada saja, yang tidak juga kan mungkin. Jadi mungkin jadi ada. Jadi butuh nak Allah mah kabeh. Nu mana wae butuh ka Allah, nu aya ya butuh ka Allah, nu we butuh ka Allah. Atas teh secara akli nak butuh. Tetap butuh kalau darurah secara akli. Nah, jadi tidak bisa orang terlepas dari Allah itu tidak bisa. Secara akli tidak bisa. Sarjan di surga gitu. Nah, orang pakohna ka Allah walaupun di surga tetap butuh ka Allah. Itu pakohna ulama. Kalau ulama ya gitu cara berpikir, dia pakohnya ulama itu dari akal. Memang kita. Nah kalau pakohnya aulia ya kelihatan lah. Kelihatan kita ini kan memang faktanya nggak bisa lepas dari Allah nggak bisa. Kalau ulama itu dari aklu, kalau aulia itu dari dzauq, dari rasa. Memang rasanya dia butuh banget ke Allah. Nggak bisa kalau nggak bisa ya Allah. Ya, kalau ulama itu dari cara berpikir sampai ke sana. Kalau aulia, terus gunanya ulama aulia gimana? Ya kalau aulia itu kan ulama itu kan menjembatani. Kalau kan orang-orang awam, orang-orang itu kan kalau dipanggil sama ulama sama aulia, ya lebih cepat menjawab dari aulia, dari ulama, lebih cepat menjawab. Kenapa? Karena kan ulama itu ya hikmahnya banyak lah. Ya, kalau aulia kan ya kadang-kadang nggak bisa diterima kumaha. Nah, seperti itu kan ubul barhin kan seperti itu kan. Kalam itu cuma mengantarkan kita tahu bahwa kita itu ada yang ngadain. Ayo, ada yang ngadain. Asalnya tidak ada, butuh yang ceritanya. Karena kita sebelum ada itu kita sama, bisa terus tetap dalam tidak ada, bisa pindah dari tidak ada menjadi ada. Nah itu kan perlu muroji. Muroji apa yang ngunggulin dari kita tetap tidak ada harus menjadi ada. Itu kan perlu
perlu ada yang, nah itu kan tidak bisa tidak, harus Allah. Ya namanya nggak Allah, ya namanya mujid. Tapi kata Rasulullah itu namanya siapa? Allah. Untuk nama kan nggak bisa dengan akal. Kalau nama itu harus berita dari wahyu, bahwa yang nyipta itu siapa? Allah. Baru jelas, oh iya. Gitu. Nah, kita butuh sama Allah itu bukan dunia atau dunia dan akhirat. Dunia ya butuh Allah, akhirat juga butuh. Karena dalam akhirat pun statusnya sama. Kita butuh tetap dalam ada. Karena bisa saja secara akli kita diganti dari ada menjadi tidak ada. Terus kita tetap ada apa? Jadi nggak ada. Tetap ada. Karena apa? Karena nas bilang kita tetap ada, Allah yang mengatakan. Tapi secara akli kan tapi tetap butuh. Maka salah satu ya doa para wali itu minta ke Allah jangan ditutup ya, jangan dihilangkan rasa fakir walaupun di sorga gitu. Minta ke Allah. Kenapa? Karena dia itu identitas dia nggak mau kehilangan identitas. Jadi kebanggaan dia itu adalah fakir itu, pakoh itu. Jadi pakoh itu bukan sekedar kerepotan, itu bukan sekedar dia merasa itu apa tidak masalah, bukan tidak masalah, bahkan dia bangga dengan pakohnya, bangga dengan dirinya sebagai pakoh, identitas. Ketika orang kan genah tuh sebutin awewe, genah tuh kan mau sebut genah, orang ngerasa sebagai lelaki, karena identitas orang lelaki, orang identitas orang sebagai hamba itu adalah pakoh, repot. Ketika orang disebutkan tidak repot, tidak fakir, orang nggak enak gitu. Gak enak. Itu wali itu seperti itu. Jadi dia sangat menikmati dengan kepakirannya. Dia sangat menikmati dengan kepakohannya. Karena dia identitas, dia dirasakan betul. Jadi kalau dia dikatakan tidak pakoh, tidak fakir, tidak mau. Tidak mau. Apa saya kok nggak fakir? Apa saya kok nggak darurat ke Allah? Bagaimana? Kok jauh banget? Sampai yang kamu dibilang kamu wanita, enak nggak? Enggak dong. Karena identitas. Nah, jadi kalau kita fakir repot ke Allah, jangan nggak mau, justru harus menjadi kebanggaan.